Mundur wiwit ini layang rana. Iya rana. Halah, hei. Sedanten waladya palatam tama hangkut buta hangkut buta. Kula. Minta kumpul euy, kumpul kumpul. Mangga kula. Raja rek miang ka luar negeri. Duh. Minta kumpul ka sadayana. Sema kapihatur Gusti ditarima ditarima ditarima. Calukan batur-batur oke bos. Calukan can baraya tuh. Sia buuk meuni teu robah-robah ti baheula. Ye ieu teh ciri khas nya. Meuni jiga hayam pelung buuk teh. Sumuhun kitu. Favorit. Calukan batur-batur oke bos. Oh. Hey my brother everybody, come here. Naon come here teh? Let's go. Teh nyararaho teh. Kemon. Ah, komo eta. Kemari. Kesindang ieu. Kemarau. Ah. Ka dieu. Ka dieu. Ka dieu. Ka dieu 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 asiana naonan. Nya kumasep ieu teh Gusti nya. Kateuas gebog belah dieu. Heuh, mulai mah teungeulan heula. Heuh. Laruna lutuk we. Tuh, ame buuk we pagaweanna teh tuh. Wah, buuk aing lempes anjing. Ah, bisa lempes. Ada ojek. Keanginan. Keanginan bener. Heeh. Ah, anjing. Kacau datang sieu mah. Naon jol kacau? Ah, hate teh keur tenang-tenang datang sieu mah kacau. Kacau kumaha? Ah, kacau we mau balik situasi dah. Heuh, kumaha? Lain naon anjing budeg. Ah, berarti geus cak. Nyeh, nepi ka kiamat nya mau cager-cager. Moal budeg sia teh ge nya anjing budeg. Aduh, api-api ngalamun. Api-api konsen padahal mah sepi teh dunya teh. Aduh, aing geus lalajo dina YouTube anjing. Sia teh budeg aing ge nyaho budeg sia teh nyaho. Aduh, kita ka aing nanya, saha nu maot anjing. Kapanggih anjing. Heeh, biasana ge kitu. Kurang kuningan mah kabeh geus apaleun anjing sia teh. Kitu innalillahi wa inna ilaihi rajiun, bapak maneh maot ah. Biasana mah kitu heueuh. Pasti anjing aing nyaho pasti sia teh. Kunaon maotna? Liper. Ubaran ku tutut. Kapanggih anjing tutut lebong ku sia. Alah, aduh budeg sia teh budeg. Aing ge nyaho budeg sia teh. Lebok tutut anjing. Hakan jeung balongna ku sia. Geuranya bisi majarkeun aing bohong, geuranya tempo ku sia geura. Cikan. Nyangakeun semah pangabaktos Gusti ditarima. Ulan tuh. Heeh we bener. Mulaen, mulaen. Cek aing ge mulaen. kalah. Tong dijawab Gusti entong, mending meser obeng. Rogok ceulina tuman. Panasan heula obengna kayaknya. Nyangakeun si mah pangabaktos Gusti diterima. Naonana iya. Aduh, moal nyambung-nyambung nepi ka kiamat oge. Alah, ketem merong ka aing minta tulung geura nya. Merong geura minta tulung ka aing geura nya merong geura nya geura. Ningare-hare. Ye, beja-bejakeun aing bohong geura nya merong ka aing geura. Ningare-hare. Geura nya bilang nepi ka 3 hiji. Sikan. Dua iya. Geura nya merong geura nya. Dua. Duh, dua anjing balik deui euy. Nepi ka 100 nepi ka 100. Hiji. Geura nya merong ka aing geura nya bisa aing majarkeun bohong. Geura minta tulung ka aing geura nya. Iya. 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 Heeh we bener. Cek aing oge anjing aing mah nyahoan. Aing sok lalajo dina YouTube. Aing dia nyahoan aduh anjing. Beuh, anjing. Meni bau bangke sungut anjing. Kalebok naon sia teh? Kalebok bangke. Insyaallah, insyaallah. Aduh, alah, omean ceuli anjing omean. Insyaallah teh abdi sumping kalarasan apan sakedap deui teh urang teh Idul Adha. Nya berbagi urang teh nyaeta kurban. Nyata kurban teh sabagian tina kawajiban urang salaku jelema anu beriman tur bertakwa ka Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Amin gitu. Kapan aing nyebut amin anjing? Bieu teh amin. No, no, no. Aduh, aduh, aduh. Ya Allah. Dan insya Allah, insya Allah kalaresan jisim abdi aya milikna bade kurban nyaeta domba. Nya panitia kurban ongkoh jisim abdi teh. Kalaresan anu nitip seueur ka abdi teh kurban. Alhamdulillah api aya nu domba anu teh teh onta wungkul. Da di urang mah teu aya onta nya, aya ge ojek. Onta mah teu tiasa. Mah nya ayeuna ojek geus dipeuncit teu tiasa. Nya da sanes urang teh istilahna sanes meuncit ojek tapi meuncit onta. Abdi heureuy. Ya anjing, ya anjing. Naon maksudna? Naon maksudna si anjing jelema, aduh ampun. Ya Allah. Ya meureun eta beda ojek meureun. Alah aduh. Aduh. Alah Gusti nu Agung hayang daya gelap be sia kabentar ku gelap. Amin mudah-mudahan amin ya anjing. Aduh. Alah. Alah. Lan oh henteu. Kulitna mah biasanya nya biasa dicacag kulitna. Atanapi diacal wae biasa eta mah kumaha keyakinan nya biasa wae naonna. Oh henteu. Pun bojo mah aya we di rorompok. Tara ngiring kaleresan pun bojo teh ayeuna teh nuju eungkeut-eungkeut bisnis. Nyata pun bojo teh nyata dagang seblak. Oh, ayeuna naonna? Dua seblak mah aya seblak ceker, salang seblak tulang. 2 rupiah. Kan? Aya nu lada, aya nu henteu. Nya naonna? Ari nu lada mah cirina karetna 2, anu teu lada mah karetna 1. Bulan? Anu taya karetan mah teh bangkrut. Teu gaduh naon-naon. Naonna? Teh bulan? Ya teh hiji-hiji abi lieur ya narosna hiji-hiji ya. Eueuh nu ngomong anjing. Sia riweuh sorangan. Naonna aing nu ngomong aing anjing. Is eta nungan keur ngomong Allahu Akbar. Aduh, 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 aduh. Diuk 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 anjing diuk diuk. Bulan teu ngomong. Bulan. Tah kudu kudu teu ngomong mah dengke kudu sia tah. Alah. Hakan anjing. Bulan gitu. Alhamdulillah ya Allah. Geus lohor deui. Ya anjing aing mecus di sia ngapedug. Aduh.